Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala syamsil mursalin wa qumarin nabiyyin wa sidrati muntahal arifin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'an. Baik, sebelum lanjut menyimak kontennya, jangan lupa subscribe dulu. Bagi yang sudah subscribe, saya ucapkan terima kasih. Semoga Allah membalas kebaikan saudara berlipat ganda. Yuk kita besarkan channel dakwah ini agar konten dakwah ini bisa dinikmati oleh semuanya. Silakan subscribe, karena subscribe itu gratis. Tinggal mijit, sudah jadi amal kebaikan. Terima kasih. Ibu, bapak, alhamdulillah manakib tetap pinuh. Sok sanajan ibu santri, kumumun ay orang tua santri, metep tepi keluar. Ayeuna orang tua santri keur bercengkrama jeung budakna bari dibere libur 10 poe ku Sim Kuring. Tanggal 7 geus ka deui. Kamari anu nanya ka Sim Kuring, manakib diundur? Tidak ada bahasa manakib diundur. Lamun geus jadwal kitu-kitu. Bahasa manakib diundur, orek tahun baruan. Tahun baruan manakiban. Ame alus. Gitu kan? Tahun baruana manakiban. Batu mah tahun baruana di mana di meni, di Bali, di mana urang mah di dieu. Di tempat manakib, di mati zikir. Kan we loba na batur kitu mah urang mah kan bae ka sungguh saeutikna oge. Tah urang mah saeutik bae insyaallah nu berkualitas di mata Allah Subhanahu wa taala. Jadi urang Kristen teh seserian, manana mah caricing di imah malam tahun baru teh. Gitu. Kenapa tidak merayakan tahun baru? Oh, saya mah tidak usah, kan sudah ramai sama umat Islam. Kan umat Islam yang nyengit pepetasan, umat Islam anu pesta, umat Islam anu eak-eakan. Ah, saya mah cukup we cicing. Da rame umat Islam ge kitu ceuk kafir teh. Gitu. Mata kabina-bina lamun masih keneh urang aya ngarayakeun tahun baru. Gitu, kecuali tengah aja mada kuring peting belok hayang minum hayang dahar belok aya musik wah dahar bari bahar ngadaekeun musik lain niat ngadaekeun musik eta mah dahar aya laik musik ternyata malam tahun baruan ah geus beres mah balik we kuring oge geus beres dahar mah gitu tak kitu nya ibunya jadi diajar dikir teh diajar ngaleungitkeun sifat keakuan. Jadi leungit kabeh kula ilaha illallah. Nyebut illallah teh sing tarik. Sabab menanam anti gempa. Ayeuna gempa keur di mana-mana. Gempa di Cianjur teh gempa nu bahaya mah gempa naha teh maneh. Gempa gara-gara duit. Gempa gara-gara pinjol, gempa gara-gara Bang Emo, gempa gara-gara salaki kawin deui, gempa eta gempa. Mata tahan gempa na kula ilaha. Itu kamari kuring ngaresmikeun Masjid Al Jabbar. Masjid alus menang Paridwan Kamil. Arulin ka ditu geura. Alus pisan. Ngan maneh lain selfie wungkul salat di ditu teh atuh masjid tutul wudu duha. Lah selfie diheulakeun sarelfie balik we. Eta mah persis siga aya nu azan alus, azanna siga di Mekah. Allahu akbar tuturubun, wah, no, jelma nu tara ka masjid tuturubun, sugan terek sholat, noong nu adan, balik deui we si gelo dasar, saya ampun, noong nu adan, setan nu adan, balik deui we geus, sehingga ke masjid aralus, masjid Al Jabbar alus, daratang selfie diheulakeun, sholat tahiyatul masjid, sholat syukur wudu, mun ngadak duha, sholat duha. Geus kitu pe karek kukulilingan ge menikmati keindahanana. Ai kuring mah nyarita ka masjid teh tempat naon? Tempat sujud. Ai sujud teh naon? Sujud naon sujud teh? Neuneun sirah,
dina tempat dina sajadah, neuneun dua dampaleungeun na sajadah, neuneun tuur na sajadah, neuneun ramo-ramo suku na sajadah, kan tungkup kitu tah. Hartina naon teh? Merebahkan diri di hadapan Allah, ngalengitkeun sifat keakuan. Itu, ngalengitkeun sifat kaingan. Anu aba teh aba tadi aba. Iblis teh karena nyebut aba. Iblis aba wastakbar wa kana minal kafirin, jadi iblis. Padahal iblis teh rajana malaikat baheulana, ku sabab aba ngabangkang ka Allah. Ya sudah. Gitu. Jadi orang sujud ngalengitkeun sifat aba wastakbar. Tungkul eueuh deui. Nungkap nu akbar ma Allah. Gitu. Di Mesir kumpul ta para ulama kabeh di onang ku raja Mesir teh torojol kabeh. Torojol teh jelema compang camping make gamisna teh, gamis compang camping ya goreng lah lusuh ting gamis geus puluhan taun meureun teu ganti-ganti gitu kan. Jiga tiung ece eta gitu. Terus sare peuting jeba aya alus can lunas. Geus da apal atuh beda katingalin. Jadi ceritana teh didiukeun kabeh na korsi tah. Korsi no ngaranna diaranan atuh wae di pejabat mampan ieu Kiai anu, ieu Kiai anu, Kiai anu. Terojol eta dia mah cemang samping tapi mawa anjing. Rewas eta kabeh nu nempo mawa anjing. Aya ngaran anjeuna. Tapi nu ditaekeun kana kursi teh anjingna. Manehna mah diuk di handap. Anjingna dituntun dicepengan, manehna diuk di handap. Pan pemandangan yang sangat tidak indah, bener. Kabeh kiai-kiai terhormat, ulama-ulama besar kabeh kumpul, ya anjing nyempil. Ini boga anjing, nah kiainya dihanap. Akhirnya rutret. Kabeh rutret, ret. Akhirnya putuskan berdua usir lah gitu. Begitu rek diusir, ayah ulama ya sufi Noel, ngabe jantong diusir. Eta jelema geus bisa nempatkeun sifat kaanjinganana dikendalikeun ku dirina. Jadi kitu. Jadi dikendalikan sifat kasatoanana teh. Mun waktu harita disebutna anjing nu dibawa na sifat kaanjinganana, ena ukurna diri urang. Sifat anjing eueuhna diri urang. Ya sifat gogong eueuhna diri urang. Terus naik ke kiai. Aya teh sifat anjingna diri urang. Matak aya bahasa jelema terkenal di bumi teu terkenal di langit. Nauzubillah duh wa teuing kuring-kuring sok tapakur kitu, kuring terkenal. Lain sombong kamari ge beres ceramah, nu menta selfie. Nini-nini wungkul tapi pake ek morosot eta sarung, pika sabeulahnya pengsarung. Sieun morosot nu selfie teu eureun-eureun lamun teu dikawal ku bodyguard, aya bodyguard karunyaeun. Dikawal kuring wah teh jam sabaraha ngalayanan awewe nu mah dipoto sa masjid puluhan ribu kitu mun jelema hayang dipoto kabeh lieur. Mah daekeun dipoto sok ibu ka ditu mun hayang dipoto ibu foto seneng ibu moal da teu terkenal maneh mah. Tah kitu. Jadi ta eta teh sifat-sifat kitu teh ya Allah. Sabara urang jelema kiai-kiai nu sombong ku sifat eta. Aya kiai di SMS ayeuna ku urang di SMS ya poe ieu. Ngabalesna teh 3 bulan kaharep. Sibuk, sasibuk-sibuk teh pan katingali ku aing WA-na teh ditingali. Jam sakitu dibuka, berarti nu aing mah teh dibuka. Atawa dibuka tapi teh dibales. Eta teh sifat kasombongan. Karena sudah jadi manusia terkenal. Ya ajengan, pangi jeung uing di rumah sakit, terkenal mah dibejakeun ngaranna. Mun dibejakeun nyaho kabeh. Ngaranna gibah kitu kan. Ieu mah urang cokot
cokot hikmahna gitu. Kuring kerdah di rumah sakit teh diharep jeung pamajikan nungguan budak operasi gitu kan. Torojol beliau begitu datang urang pan Assalamualaikum. Ah. Waalaikumsalam. Dia teh bukan kitu wungkul. Gerendang teh lompat. Sigala inggih wae teh wawuh jeung pan wawuh. Lompat siga selebritis teh lompatan. Cek aing teh ngomong akhlak we, ngomong teh akhlak siga nu heueuh. Ai akhlak sia goreng patung. Sombong diheulakeun. Ngomong di TV, ngomong na radio, ngomong di nama wali wana we akhlak. Akhlak. Lain bibir akhlak mah pedut kalakuan. Tong sombong, pirage jelema menta selfie, buat teh ngasupkeun ka surga aing teh nini-nini nu bungaheun ta kamari selfie. Walain salat urang. Bener teh? Torojol jelema teu wawuh ngawea. Punten Pak Kiai nyuhunkeun ucapan selamat kanggo tempat paguron abdi barudak silat ngameh sumanget. Teu nyaho jelema nasa apa ya ge kikituan. Ku jelema kituna ge ngahargaan urang nyeun. Saya jujur jelema ucapan selamat untuk paguron anu gitu kan. Mudah-mudahan bela diri kamu juga bisa membela batin kamu. Bela diri dan bela batin. Bukan hanya dibela diri kamu, badan kamu, tapi bela batin kamu. Selamat, sukses untuk semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah jawabna kumaha? Jebleh. Nuhun pangersa, nuhun pangersa. Perkara kitu teu da lain menang meulinya kudu meuli heula ka warung gitu. Taloba nu kitu teh, nu sombong kitu teh geus terkenal sombong. Poho keur leutikna dagang. Mamawa kolbah terus jadi jelema gede sombong. Diomongkeun akhlak. Kenyataannya eueuh akhlak. Tamata kudu diajar la ilaha. Nu ngagamarkeun nu alus teh kieu ngalukis mah loba. Karek ngalukis tapi nu ngajadikeun mah tukangna. Ieu masjid gambarna menang insinyur Ade. Tapi jadina ku Mang Uu. Tukangna Mang Uu. Insinyur Ade ngan dua kali datang ka dieu Mang Uu bingung. Lieur Mang Uu ceuk uing kumaha maneh we Uu. Meunang Mang Uu. Interior nama kuma pemajikan. Tak interior nama menang pemajikan. Tak iya bang kekatsa menang pemajikan. Bang pemajikan desain interior na. Gitu. Kayak jadi nu ngajadi kena sah. Tukang. Uu. Mana ya uu awal di dia. Jadi nu ngalukis akhlak tekiye. Akhlak tekiye loba. Wuh. Unggal kajian ngomong. Tapi rek nanya, kuma carana? Carana nu bisa na al-arif. Jelema nu geus ma'rifat ka Allah. Pangersa Abah Gaos, pangersa Abah Anom, pangersa Abah Sepuh. Maka nu murid Abah Gaos, Abah Anom sebut teu meunang sombong. Mun aya murid Abah Anom, Abah Gaos sombong lain berarti lain muridna. Da guruna ge teu sombong. Ciri al-arif tepan loba pisan ye wajhun mubasyyar wajahna senantiasa menggembirakan sok ulin kasinarasa tingali wajah Abah menggembirakan we masingkat tingali capek oge teu weleh senyum jeung senyum kamari kuring ceramah untuk seluruh dokter Rumah Sakit Al-Islam Bandung aya 400 nu hadir timiti direkturna dan alhamdulillah akhirna ditalkin ku kuring sadayana. Alhamdulillah menang hak talqin. Ai cek profesorna teh eta ketua rumah sakit teh. Saya senang lihat Pak Jujun kok dari tadi senyum aja kana Zoom. Na Zoom meureun ningali foto orang senyum aja. Senyum ya Pak Jujun, na jaroha teh nah, da senyum mah henteu. Teu meuli atuh barina ge. Senyumlah untuk semua orang. Tapi pamajikan uing nuluykeun, tapi hatimu jangan. Tamacek pamajikan uing na.
Jadi senyum untuk semua orang, tapi cek pemajikan uing, tapi hatimu jangan. Sebab mau senyum bibir ngejanjeng hate bahaya. Senyum ngejanjeng hate deket ke dituna pedek hate. Pedek hate kawin weh. Paur kade RT ke dituna. Kade RT kurang dangu rada torek. Nah, gitu. Senyum. Sim kuring bahasana kasar, galak. Saliwat mah sombong, sombong. Heuh keur bae da teh nyahoan. Begitu datang nu ngonang. Ngobrol jeung kuring dina mobil jemputan naon da jalanna rada sae. Jadi dijemput ti dinya ka luhurna teh. Mana wi teh Pak Jujun teh henteu akrab kieu. Ternyata Pak Jujun teh resep, dibere dongeng, dongeng uing teh dongeng heureuy ngumpul atuh. Apal eucu ge? Tara didongengkeun di luhur panggung jar orang mah paranti kitu we ngahibur gitu. Munya di luhur panggung ngadongeng nu jorang da teu meunang. Eta teh keur kaakraban gitu ngadongeng nu ka itu. Jelema teh saja jalan teh. Aduh teu karasa gitu, teu karasa jalan butut. Alhamdulillah balik tepi ka dipangmawakeun ka hayang lubang-lubang teh belut ceulian dipangalakeun. Mah cau dianteurkeun pinuh we mobil teh. Aduh ajengan teh atuh da ajengan mah tanggal cauna di mana-mana heuh ajengan mah ngan di dieu we jamaah nu tara marawa teh da di batur mah daratan aya ketang Haji Maya aya teh Haji Maya Haji Maya aya eueuh Haji Maya tah sok mawa apel semua jeruk kitu tah Haji Titin mah tara. Bahwa hati yang bersih semua. Tara, oh datang, alhamdulillah. Gitu. Kiai mah mantak ngeunah jadi kiai mah. Gitu, mantak mending jadi kiai pasantren keun budak. Losok nyebut, wah jadi ajengan mah dibayar di paraban kulhu, eh kulhu lapar, kulhu. Ya kan baik. Siga Siti Fatimah, putra Rasulullah, pangmiskinna sabab ku miskin dugikeun ka sarung nage. Tamal tatamalan kasar ramah gitu nyunkan bengar ka Rasul gantilan Rasul mun hoyong ngadoakeun Siti Aik Fatimah bengar henteu dibere ieu amalkeun subhanallah alhamdulillah allahu akbar la ilaha illallah eta we nu diamalkeunana teh ku Siti Fatimah teh mah teu bengar bengar Siti Fatimah dibere ka maot mah ge miskin gitu putra Rasul teh gitu matak satu tidak punya harta tak bengeta kudu pikana sepentah kudu mubasyar tah kudu jadi jalma anu pikabungaheun wajhun mubasyar wajah yang menggembirakan orang tong bangkenu geus hideung pesek ngohor bangkenu judes hirup deui. Ajar senyum, senyum. Badai Pak Kiai ayeuna senyum, ningali tihang senyum. Pangijeng muning senyum gelo tamat. Nu kadua ciri al-arif naon? Lisanun na'imah. Naon lisanun na'imah teh tutur bahasa yang indah. Jadi setiap katanya adalah ilmu. Makana sohbah jika itu ke pengersa abah. Lamun sohbah di pengersa abah, pengersa abah, pasti kita dapat ilmu. Kita mendengarkan nasihat-nasihat, bahasa-bahasa yang indah. Bahasa abah itu indah. Pan ngalarang ngarokok teh, ya. Yang mau ikut abah tanggalkan rokok. Bararanal arudun keneh. Sekarang maklumat baru dari abah. Abah mencabut maklumat yang mau ikut abah tanggalkan rokok. Sekarang silakan merokok asal jangan ada orang. Jelema teh bunga keprok nu baralagu mah arudud we. Padahal eta teh bahasa teh leuwih parah. Boleh merokok asal tidak ada orang. Berarti nu ududna kelumpat tanyumput sorangan udud berarti nu ududna
Pan asal tidak ada orang. Bahasana teh aduh indah gitu kan. Teu kasar. Tapi tafsirkan coba. Asal jangan ada orang. Cek abah teh kitu. Meunang ayeuna mah ngaroko teh asal jangan ada orang. Jadi manehna udud sorangan, berarti lain jelema manehna teh. Ya pala bakar udud mah kudu kewe. Setan. Alungkeun kuntungna ngaleus deui, jelema deui berarti kitu. Ciri al-anif musalnyana nan qalbur rahmah. Nan qalbur rahmah teh hate nu menyenangkan. Duh. Wajahna menyenangkan, hatena menyenangkan. Tidak ada dendam, tidak ada coba belek. Al-arif menya al-arif jelma anu ahli makrifat seperti abah guru urang aya dendam dina hati, tidak ada. Cukup sakitu beres harita, sagala rupa beres kena harita. Urang diajar urang ge ulah sok riweuh dipendam sesek ka jadi jerawat. Badag jerawat mah hiji, dua, tilu, opat, pasti di non di tisuk dipencet hiji keluar amok. Masalah teu kabere duit. Jerawat nu kadua amok. Disangka beger karana jadi liar itu. Ibu terbuka saja daripada ada dendam. Abdi termasuk jelema nu kitu menyarita jebrot tapi beresnya cader saja kak uing mah. Daripada jelema cici gue tapi di jero dendam kabeh kumpul ka situ kumpul ka sieu nanaonan matak abdi gering teu asa gering. Lamun dibarengan kaloba hate ka mana meni, hate anu ruwet teh geuning. Parae kadut, goreng kadut. Ah. Panyakit tete orae kadut teh goreng kadut teh. Ka tatangga goreng kadut kitu. Kitu. Batu nu meuli kulkasna, mane anu panasna. Asup atuh kana freezerna. Cing rek taruci. Kumaha cara ngasupkeun gajah kana kulkas? Kumaha? Moal asup, mah ieu pertanyaan kuring mah. Kumaha carana ngasupkeun gajah kana kulkas? Buka kulkasna, asupkeun gajahna, kitu. Tutup deui, kitu carana. Ari gajah mun dibalak ka lonjeng sapi bakal menang mana? Segajah mun dibalapkeun jeung sapi bakal menang mana? Menang sapi. Naon sababna? Sabab gajahna di jero kulkas kene. Kece ge atuh jaman ayeuna mah kece oge bisa asup kana pesak kece ge. Jepret dipoto 3 kali 4 asupkeun. Bener teu? Itu. Sok diajar ta. Jadi modal kuring ceramah belajar menggembirakan orang ngabodor wae manci si jujun mah. Sudah uing mah hayang ngabungahkeun batur. Kamari ulang tahun pan. Kayak ngabungakeun batur dan niatna kitu lancar we pawapres tarojo gitu kan pan hese ngadatangkeun wakil presiden teh tepikeun ka ibu-ibu pan dijagaan teu meunang asup heula amuk-amukan da kumaha kudu kitu aturanana aya tank baja aya sniper maning sniper teh di luhur loba tempat loba aww teh di luhur teh kan beresan yang bisa cangcut. Beresan heula KBP teh dicek teh aya bener cangcut teh hiji deui atuh. Ka sniper teh tuh lain konsentrasi ka jelema ningali cangcut teh kitu mah. Jarorok santri awewe mah.
sniper gaya sabarapuluh di luhur unggul opat can di kebon jagung can belah di kidul coba kunabet gitu pak jujur sehingga sian dia protap ai protap teh protokol tetap kudu gitu da kidu kudu na gitu model kelebak kelebak teh steril nu kudu deket jeung wakil presiden teh kudu di VCR tak hampura teh bisa daratan ka handap ngajagan ge loba pembantu uing wae ditanya siapa kamu apa tugas kamu gitu pas pampres nage 100 orang gitu tapi datang pan ka di rencana rek make helikopter geuning hamini hiji helikopterna geus datang tapi helikopterna dipake ku presiden daya gempa jadi wae ka dieu nah make lewat darat tapi datang pasantren di kampung datang wapres tapi gunung karek nyaho wow gitu matang ka diharep nama moal deui ngorang wapres mung ah ka hareup nama rek ngorang presiden kudu tanginas datangan sabab mun telat teh bisa asup di ditu di sana boro-boro eceut Pak Asep Strawberry nu kagungan rumah makan Asep Strawberry di mana-mana ngajanteng di payun untung nge WA sinyalna pan kiraan saya di dinya bami WA dugina pas dugi a abdi di dia di foto di astagfirullahaladzim atau abdi teh ngiwarang pas pampres sareng saurang pangjemputkeun eta teh Asep Strawberry eta teh komo Asep Omon mah tukang soal gitu. Abi naon niatna? Ngadatangkeun Sule ka dieu niatna. Ngadatangkeun Kang Dul Sumbang, ngadangan Charlie Panoten niatna mah nyae pesantren kitu. Sia mah teu boga duit teh kitu. Aing mah rek kabungakeun batur aing mah. Da ieu teh masyarakat teh hayang panghejeung Sule teh hayang. Bungkeuleukeunana hayang. Nabe teh dionang. Teu boga duit diwakilan ku aing. Mata gue sok lobang ngaledek. Si lain mah ongkong ngaledek. Tokonya pasan ngaledek Sule Asia tukang nonton Sule. Pokoknya ya pasan yang ngedatangkan dulu Sumbang. Ari laguna si apal. Kulit koneng kelir cangkang cau. Emang mana kemari kikituan lain? Untuna bodas tipung tarigu. Biwir berem-berem tai kotok cek si kesa tama panon coklat kopi susu ngan nahatu beti geblek hirup hayang jadi matakula osok gunta ganti komamun poho komamun tamat panegi hatam kabeh. Sang teh hayang pangijeng Charlie Panhoten. Hayang pan. Hayang teh. Nah, betul dionang atuh. Teu boga duit diwakilan ku aing. Matak ngomong tong sok macem-macem dilawan ku aing mah netizen teu balege. Gagabah. Wala tuzakku anfusakum wa huwa anamu gani taqo. Tong ngarasa diri nu bersih silain teh. Nunyaho katakuan sia ma Allah. Buah nu takwa tetap gigirin sia tukang macul. Daripada sia nu bajuna bodas. Gugorowokan Allahu Akbar jikan wu'u. Tapi nah hati sifat anjing nak masih kena ayah. Tak kurang bunga diajar. La ilaha. La ilaha. Ngalingkeun anjing-anjing, setan-setan, juring-juring, sato-sato nyangkaruk sifat mah dina hate urang. Brendel kabeh, kula ilaha illallah. Gitu. Jadi qalbur rahmah. Hate teh hayang ngabungahkeun we. Lamun teu ngabungahkeun batur teh asa kumaha nya gitu. Asa stres we. Asa aya nu leungit kitu. Ngabungakeun batur lain ku duit wae.
Nu tadi teh aya jelema menta video pada teu wawuh nyeun nu kitu kan ngabungahkeun teh. Nah, aya jelema menta dorongan ucapan selamat untuk pesantrennya. Kukuring diucapkan selamat, silakan daftarkan diri Anda ke pesantren Hamalatul Quran yang ada di Tasik, silakan. Bungaheun jelemana teh. Kitu. Teu wawuh karek nyol. Ieu mah nu wawuh wae oge mandilila. Sok sibuk. Sok terkenal. Sok loba followers. Sok. Dengekeun. Aya jelema nu terkenal di bumi, di langit eueun wawuhan ka sia. Hayang jadi jelema kitu. Ibu terkenal di bumi, kan bae asa di langit terkenal. Unggal penting tahajud, unggal penting yang harap ke Allah. Berang penting yang harap ke Allah. Ibu terkenal, oh iya. Padahal mah di dunia mah teu nyaeun. Wes Al-Qarni teh pan tukang ngangon Wes Al-Qarni teh. Tapi kabeh nu di langit para malaikat nyaeun ka Wes Al-Qarni. Padahal tukang naon, tukang ngangon doma batur. Naon sababna? Ngajaga inung. Tapi kahayang pangih jeung Kangjeng Nabi ge, kusabab melangka inung teu pangih, sabab ngajaga indung. Ngajaga indung terkenal di langit, di bumi teh terkenal aya ulama. Begitu dicek yang masuk surga, dia karena merasa ibadahnya banyak, maka dia minta ada nama saya, ternyata eueuh. Ah mungkin salah, sekali lagi cek, Pak. Mun urang mah kitu ka malaikat teh. Cek sekali deui, Pak. Dicek eueuh. Ternyata naon? Ibadah wungkul mah keur sorangan. Diri nawe nu di pikiran, tatangana mah teu di pikiran, sakitu teu boga beas oge. Goreng hirup mu kitu ge. Matak anu disebut sujud di masjid teh geus bere salat fantasyiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, bertebaran di muka bumi, cari keutamaan dari Allah. Tanita ikhtiar deui, matak murid abagaos teu meunang kareduel, kudu usahana beuli alus. Mun tadina tokona ngan boga hiji kudu dua, nu dua kudu tilu, nu tilu kudu opat, mebaleunghar marah rizki. Mudah-mudahan sing baleunghar. Nu miskin oge beunghar hatena. Hay beunghar mah bersyukur. Dahar mah da lain kudu jeung daging, jeung uyah ge aing ngeunahna. Jeung daging aya nu teu ngeunah, kuring kamari gering, pait dahar naon pait. Asa ngeunah si euceu ceuk aing teh. Dahar jeung pedadengklang. Padana teh dengklang geuning dipencet heula. Teu meuni ponyo eta dahar mah. Ini mah teu boga duit, bisa boga sangu bisa alhamdulillah. Raskin sanguna ge jeung naon nikmatna ah, renos cengek we di tempat teh gemul dahana teh. Ti saha eta rasa? Penti Allah rasana ge. Nah jelema beunghar beuni teu rasaan. Dahar ieu teu ngeunah deui teu ngeunah. Da rasana ge ti Allah atuh. Makana pek nu usaha si beki gagah usahana. Ya kitu, tong poho duhana, usahana sing gagah sing rajin. Kitu murid Abah mah kudu kitu atuh. Tangge ka Istiqlal tanggal 8. Hayo melu teboga duit, niat heula. Erek, niat heula. Naon ge tina niat? Begitu niat mah alus, tolong jalan sakinah. Niat kuring nya di masjid. Abah jo babah dengan damal masjid, sopan sa Abah. 27 ka 27 A dalamna 27 ka 27 gebeg teh 27 ka 27 ih gila 27 ka 27 kali berarti 27 kali berarti dua lantai sabaraha waduh geus sisa berapa miliareun ieu sora bae teh aya engke ka pamajikan mah kumaha ieu aya atuh teh ge ti langit gitu alhamdulillah jebrot geuning tuh
Itu tilu lantai itu di luhur teh aya kobong gitu tuh di luhur teh. Kobong tahfi itu di luhur nu carang eta teh kobong. Nah, tuh kitu beat 5,6 miliar itu masjid teh. Lain saeutik gitu. Tenang we, tenang. Ayeuna teu ngaji tenang we. Kumaha teu ngaji yeuh? Eueuh nu mal bisa ngabangun, tarajol jelema 3 kali wawuhna ge. Haji Ridwan tuh dibangunkeun 3 lantai geuning eta, melak diaranan Ar Ridwan. Kobong awewe tapi Ar Ridwan, panunyana Haji Ridwan. Manya diaranan Al Apud. Si Apud ieu ngaranna. Aranan kuing Al Apud. Aranan Al Apud hayang ngamuk oh di. Haji Ridwan gitu kan. Ayeuna doakeun anjeunna ge bade ngadamel aula ukuran 30x50. Doakeun eta anjeunna tos ikrarnya jayina mah kumaha Allah we. Kana mah kudu eta ge doakeun. Alhamdulillah. Jadi kitu. Jadi deukeutan anu mah beunghar, anu beunghar ditoel ka anu mah beunghar. Mun emang deukeutan anu beunghar we. Pelit bepelit anu beungharna teh. Masih nu bageur ge meni minang teuing mah da geuleuh. Datang ah geus geuleuh datang sih mah pasti duit. Kalau ah geus sih mah balek duit. Datang kitu aya anu beunghar. Tapi ngadeukeutan anu mah beunghar mah bunga deketan takorum la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah nu maha beunghar apaleun kabutuhan anjeun nu maha beunghar Allah apaleun kabutuhan anjeun masing teu diomongkeun kitu engke ditoel nu beunghar kudu maha beunghar toel terojol kadieu nu moal duit kitu aya nu kitu henteu mane mah ngariung anu beunghar sih hayo ngariung di imah RT saya berjanji nu kitu teh remok ada remok jika tidak membayar maka angit mah jadi lahir teh. Reun geus nu geus mah wa'at bi'ais sayyi'atal hasanata tamuha tuturkeun ka gorengan ku kahadean pasti ka gorengan bakal katutupan. Geus. Nu geus mah. Si emok teh ganti. Ayeuna mah ulah emok deui, nangtung cangkeul emok bae. Ciri al-arif nusajena sodrul muftihah lapang dada pemaaf tidak pendendam yadul muftihah tangannya senantiasa terbuka membantu sesama tak tinggalin nu ka abah mah aya nu ompong ka abah sumping jadi huntuan ku abah eh jelema ompong ujug-ujug ompong datang diwaosan ku abah mah ka bau gigi palsu teh ya. Tapi karapi ditikahkeun cing kasih narasa matak nguncang kasih narasa kasih narasa tinggalin ditu ya Allah akhlak abah kumaha jauh ya kamu mursyid ngaranna bukti ngaranna lain ngadongeng rumah bagus itu adalah begini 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 ari kalakuan akhlak akhlak akhlak. Kita itu harus baik pada sesama. Ditanya tengah jawab. Ditanya ku batur sombong. Jeung nu wawuh oge asa teu wawuh. Di WA poe ayeuna ngebalas bulan hareup. Lah boleh, tong diikuti. Nah. Tong seram ku jelema model uing misalnya terkenal di bumi. Ulah seram ku jelema. Nah berseram ku jelema ku Allah. Jelema terkenal di bumi cantang tu terkenal di langit. Uing sok mikir ka pamajikan sok nyarita wawen-wawen malaikat ka aya. Insyaallah ya amin. Ya ieu mah cek teh sok ngeri ku kisah eta. Wes Al-Qarni. Berarti aya jelema anu
terkenal di bumi, di langit eueun wauhan. Mengerikan panhirup teh itu. Makana adab diajar jadi jalma nu beradab. Beradab. Ibu, Bu, diajar senyumnya, diajar someahnya, diajar darehdehnya. Darehdeh someah ieu mah aya tamu soak. Mah tamu wae. Tamu wae. Tamu teh ngaleungitkeun panyakit. Aya dongeng ye. Dongeng zaman Rasul, aya awewe tiap ketamuan teh amuk-amukan. Salakirna sok stres. Jika jelema urang Sunda eta mah, tamu teu bisa nyuguhan boga lauk hihijina di ala. Budakna ngamuk ari urang kumaha cicing sesana urang mah sesana. Naroong eta tamu kedahar teh. Ai beak sabeula dibalikeun gerok teh budak, "Emak! Dibalikeun!" Tadina mah kahayang teh sabeula geus geus kitu teh, ke manehna bagian da hijina laukna. Ya bet meureun rewong tamuna teh dibalikeun, "Emak, dibalikeun." Budak jembleh. Semah teh semah. Heeh, ngesekeun juga imah. Caritana di tamuan teh sok amek teh pamajikanna teh. Sebab pusingnya unjukan tak ka Rasulullah, ya Rasul. Pun bojong mah mun aya tamu teh sok benu cenah sok naon kumaha bejakeun kitu kami rekna tamu dibejakeun pangersa Rasulullah bade namu ka urang bunga aya nabi nu datang mah tanu tadi amek-amekan ge beda ka nabi mah bunga gitu biasa begitu sumping disambut aduh nuhun pangersa Rasul. Nah, begitu geus beres namu, Rasul ngaharewas ka salakina. Dijakeun ka pamajikan anjeun. Tingali dina panto, dina lawang panto waktu kuring balik. Dibejakeun. Begitu uih ngajerit eta pamajikanana. Ya Allah, di pangkeureun Rasul aya kalajengking, aya oray, aya naon. Jadi tamu teh moal panyakit ti imah urang. Tak boleh sok umum kata tamuan teh. Nah, aing mah hamur gelas. Emang di hakanan gitu gelasna ku tamu. Siga di dieu aing ge lieur tuh waiis laporan we tuh. Itu cenah piring hoe laleungit bae dibawaan gitu kan. Ada piring hoe mah beki kurang beki kurang beki kurang. Ka mana teh di bawaan atuh paduli sen dihakan jeung eta ngagana teuing lah. Ampun. Kabina-bina teuing cenah. Nya tapi mah nya abdi ngalaan ka pun lanjeuk ka waiis kitu. Abdi dijawab kitu, paduli ting dihakan jeung eta na. Tah kitu ge lapar jeung awina dihakan cen teh kitu. Kitu gumujeng ge pun lanjeuk teh kitu. Jadi urang naon teh bunga we kitu tidak perlu. Jadi insyaallah kunaon bungana kula ilaha kasron kadzikrullahi abdahu yasurru kudzikrullah ma abdahu yasurru naltiahna gepan mal hamba na teh bakal yasurru senang gitu terbuka hirupna naon-naon kasulitan terbuka mudah. Jadi mudah apapun, mudah mata berarti abdi boga hayang boga di 100.000 mudah beureun kana ge meuna lain eta. Mudah hati kamu menerima apapun yang Allah berikan, seperti mudahnya hati kamu bersyukur atas yang Allah berikan pada kamu. Pan dibere duit kudu alhamdulillah, dibere musibah inna lillah. Ceurik ti Cianjur baturan uing. Pila anak rata pila anak gempa tulungan anak tong jembleh eta imah sial runtun teun teu batu mah runtuh sia mah gablegena imah pila runtuh ge meni riweuh eta teh pila teh loba teh dibangga-bangga kumane saya boga pila geus sakitu ge ngajung ka riweuh bener nya betul sikitu sing eling ditutup hepol teh ngamek ditransfer bae ku uing teh
bageur deui we da geus ditransfer. Tak kitu. Eta teh loba jelema nu tukang ngomong ka batur sing sabar diujikeun ka dirina teu bisa ternyata. Abdi sarua abdi ge. Pan ngomong sabar teh tiba heula. Innallaha ma'as sabirin. Ma'atu. Innallaha ma'as sabirin. Sila Allah bari sabar. Dibere we penyakit. Eupan lila kana rimakeun teh. Sumping ka pangeresa Abah, apan diajar sabar teh ngomong sabar teh tiba heula. Tah ieu apan diujikeun ka urang. Sing sabar kitu cepet dinya. Kitu. Eceu sabar dina kamiskinan cing sabar. Miskin bari cager alhamdulillah. Loba duit bari gering ina. Cek cuma mah teh. Eulah, bae cenah jang Kang Haji. Eceuk mah dahar teh biasa wae jeung uyah jeung naon oge dangina. Napan ngeunah teh nikmat cenah mama. Dahar jeung uyah, dahar jeung asin, dahar jeung nog, hiji parebut teh geuning. Siga urang baheula, abdi baheula. Hiji teh parebut jeung awawan. Sabeulah sewang. Kadang-kadang datang deui ku Iis menta nyokot jeung sogol, nyewana gede teuing jebleng. Rasa apa gitu kan baik tapi nikmat gitu. Karena kuring dibere boga duit lain loba boga duit rek meuli naon ge bisa anger we balik bibir teh ka baheula. Jadi disebut pesta abdi mah di ditu teh tadi rompok teh pesta abdi mah Bu Ustad, Bu Ustad Saifuddin lamun karedo kelincah asin sambel joeng jengkol. Ayeuna mah jengkol rada maksa we pamajikan teu beukeun ge ah. Bae di tongongan ge daripada henteu pisan. Bukan. Jengkol eta teh ngaranna pesta. Mun aya jelema datang ka imah, euy gini, paingan beunghar nya daharna ge kitu, lain kitu aing. Lain kitu. Dahar steak aing di Bilbao. Dahar makanan Jepang aing di sushi teh. Dahar steak 5 jutaan. Nu kitu mah gampang, justru nu pesta mah di imah. Sambal meunang siti, gitu kan. Karedok meunang siti, ditambah naon. Sepeda, uing maksudna peda beureum, pamajikan mah selar. Beup dahar, wah rewog nambah deui, rewog mantul. Komo pamajikan mah ditambahan jeung cikur. Cikur ngora ditambahan jeung laja ditambahan laja eta na teh naon dikulub ditambahan antanan tapi kan ka santri ngahuleng neangan antanan keur uma si ate teh neangan antanan tapi balik deui teh ngahuleng naon maneh ngahuleng bener cenah ieu keur uma heh masa seuma itu makan antanan dianggapna meureun. Teu pantes bubu antanan teh ubar. Murang lemur teh nyaho elekeun pamajikan aing urang kota. Koneng di dahar, laja di dahar, cikur di cetrok. Sagala ubah, oh, atuh paingan haneut ceuk aing teh etana teh. Mere cikur ngora ka alo tuh kasih Elis. Kadang ngomong buat apa ini teh? Gimana kan ini teh? Aduh, cengeng teh ampun. Hakan. Cetrok, cetrok, cetrok. Aduh. Sebab pemajikan Tiis senang hakan anu kitu gera. Oh. Dijamin sok haneut. Aduh, banget ku haneut hoream ngaluarkeun teh. Pika subuh we. Sok jaya jonge. Asa aya jonge aya. Sok tah dahar jonge. Poh-pohan jonge teskong. Nu kitu teh dalahar awewe mah dalahar kitu teh dalahar. Niatkeun ngabagjakeun salaki. Ulah mah bonteng. Bonteng.
Paingan we kucrak kucrak kucrak. Da beda atuh anu sok dahar bangsana kitu mah kiihna ge didengkeun di sprit gitu. Sprit cenah kitu. Lamun teu beuki nu kitu mah boga budak dua hiji oge langsung kiih teh ka disada aqua. Aqua. Ya mah ya mah pek keur ngadidik awewe gitu supaya awewe rada merenah ka salaki. Wah, wanita itu kan gimana servis, betul enggak? Makanya wanita mah diranjang itu di tempat tidur harus jadi pelacur. Jadi pelacur untuk suami gitu di tempat tidur teh rumotah. Isi perlu kasur balikeun. Cicing we juga gebog. Mah atuh mah gerak seutik. Gerak deui mah. Kitu rarumasa teh kitu. Komo kitu hoream. Geus lah keukeus kolot hoream. Kolot hoream hoream hoream. Ulah hoream, justru mun keur hoream daek teh ibadah. Keur hoream ya tapi daek eta teh ibadah. Mangga bapa mangga. Bade dikumahakeun. Bade dibolang-balik di luhur di handap mangga. Asa asa tong dicekek. Teu nyaring. Alah karunya teuing. Jadi pan aya lalaki teh aya perjuangan ada pegapan pandangan hidup. Pandangan hidup teh ya ceu pandangan hidup teh nempo hirup. Eta mah mora keneh. Hirup. Ada pegangan hidup dicepeng hirup. Aya perjuangan hidup. Wah, eta mah kudu kumaha. Anger we teu kumaha kieu. Teh eta mah make ieu hare-hare sana. Bebejaan kukuring eta mah ya dibere eta ce ke eta non carana non teh bambu kuning non haur koneng anu malik kawetan nya anu kasorot ku panon poe brat teuk-teuk sabuku terus ditalikeun kan si asli Bandungan. Aduh, insyaallah soe. Keun bae lamun kauluan saroge tos bobo dibobokeun ku Allah. Eceuna sing ribo. Pami eceu ribo insyaallah asup surga. Lamun teu ribo kumaha bari nyeleweng mah insyaallah ka neraka. Pilihan hirup mah rek surga rek neraka. Lamun hayang surga, nyeun surga nanti ayeuna. Gitu. Ku Allah diuji ta teu nyaring-nyaring, dibetrik teu nyaring, heeh. Diseblok ku cai teu nyaring. Geus berarti eta mah geus sare. Jadi eta mah geus pingsan berarti. Antepkeun we. Usapan we, usapan. Sok sing tibra gitu. Ku eceu teh usapan sing tibra gitu sih. Mudah-mudahan ya ujung-ujung ngoreja. Jadi kadinya-nya. Ya kenyaritakin kumaha ibu-ibu boga keramahan gitu. Kasalaki ramah gitu. Ngasongkan ujung uyah jeung asin tapi ramah. Bapak tuang pak. Punten mung aya iya. Mudah-mudahan orang nikmat nyunkan nikmat ke Allah. Sok orang ngadu'a sareng abdi. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Mangga patuang. Ma tu bareng mama ngantosan bapa. Kitu awewe mah. Lain. Nyu panghulana. Nyokot
deungeuna panggedena. Tah, bagian mana? Awe mah kieu we. Pun biang maeo waspia almarhumah almarhumah warhamah. Upami pun bapa nuju upami pun bapa nuju tuang anjeunna nungguan. Bapa teh akhirna tah mah. Jadi saya sa bapa, bapa teh nyesakeun teu terang somot dua comot. Diteraskeun mang ngalas deui teu dua comot wungkul. Ngalas deui namung piringna tilas bapa kitu. Asok kitu teh dah. Alay geuleuh. Sebel atuh awewe mah sok. Geuleuh. Api kerujit heuh. Eta mah benten deui Pa Jujun. Heuh leuwih geuleuh ceuk aing mah naon. Gitu tah. Eta teh ciri-ciri al-alif. Jadi ngabungahkeun batur, eueuh dendam. Wajahnya bercahaya. Menyiratkan kebaikan-kebaikan. Hasil tina naon? La ilaha. Jadi sudah tidak tahu apa-apa, tidak mau apa-apa, tidak punya apa-apa. Geus eueuh we. Pan urang mah mau loba keneh. Mau motor, mau mobil, mau teh di dieu teh si mau eta. Si tahu di dieu teh sagala. Hayang nyaho masalah tatangga ge hayang nyaho kepo. Tapi kan nanya, lu nanya, bertanya-tanya. Kamu nanya, bertanya-tanya, macam gitu. Terkenal dengan eta, na TikTok, bertanya-tanya. Bari camuh teh. Eta kepo pan urang. Pan urang menaon urusan batur jeung kudu hayang nyaho sagala. Keuy batur-batur urang-urang na teh. Lamun urusan batur anu perlu pertolongan, aya tabrakan di hareupeun imah. Teu kudu ditanya heula KTP-na, muslim lain, keburu pae. Rek muslim, rek kafir gancang bawa. Kitu, insyaallah. Eta teh nerangkeun eta teh nerangkeun adab nu tadi. Mudah-mudahan sadayana dialajar termasuk sim kuring doakeun. Itu. Hayang keneh aya panjang umur mah, tapi kumaha Allah we. Bade ayeuna ge mangga abdi ridho. Bade enjing mangga abdi ridho. Entong waka iraha tuh mancaning can ngadatangkeun Lesti nya, can ngadatangkeun Iwan Fals, can ngadatangkeun presiden. Jadi kudu panjang umur atunya nya. Tapi da insyaallah doa ibu sadayana. Dan insya Allah bakal diijabah dari jelma saroleh. Mata tolong sisipkan doa kersim kuring. Mudah-mudahan sehat. Punya ayat sholatnya sisipkan doa kersim kuring. Panjang umur bari manfaat. Mung ah panjang umur bari madorot mah. Yang manfaat we kerbatur. Sabisa-bisa kuring gitu kan. Samampu-mampu kuring. Kitu tabu, mudah-mudahan manfaat, mudah-mudahan janten mauizoh hasanah, mudah-mudahan janten bahasa anu ngabungahkeun sadayana, lejeng manakib deui sasi payun, ya, kitu. Berkah semuanya, segalanya, selamanya, amin. Allahumma lakal kullu wa bikal kullu wa minkal kullu wa ilakal kullu wa antal kullu wa kullu kulli birahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah.